Wa nazala fil munafiqin, beres nyaritakeun Allah tentang orang bertakwa lalu orang yang kafir. Terus Allah nyebutkan ciri-ciri orang munafik. Ini paling ngebuat 13 ayat dalam surat Al-Baqarah menjelaskan tentang munafik. Nifak. Nifak eta cek orang menon bermuka dua gitu. Secara umum. Nah, ngaranna teh bahasa hipokrit gitu. Orang-orang munafik. Oh, iya ciri ngabuadag seperti eta. Justru yang kata ulama ini yang lebih berbahaya untuk Islam daripada jelema kafir beneran. Karena nyana kan abu-abu, disebut putih lain abu-abu. Disebut hidung henteu. Tapi jelema lebih nyangka eta hidung daripada eta putih. Moal aya warna abu-abu ku jelema disebut putih. Paling ge mun nyana teh nyaho warna disebut hidung gitu kan. Artinya gelap gitu. Kata orang-orang munafik. Paling loba ciri. Sebab apa itu tadi? Munafik tuh bahaya. Sehingga lebih diwaspadai. Tapi ku Nabi tadi perangan saat awal-awal. Karena karenanya casing na Islam. Casing. Dan tidak kan ini Nabi diberitahu oleh Allah. Yang diberitahu pun sahabat oleh Nabi hanya satu menurut saya karena Hudzaifah bin Yaman. Hudzaifah bin Yaman itu dikasih tahu oleh Nabi si anu nu munafik teh. Menang wahyu tah ayat ieu. Aju nu sajen teh dibere nyaho. Sehingga Sayyidina Umar bertanya kepada Hudzaifah karena nyaho Hudzaifah teh dibere nyaho ku Nabi. Umar bertanya, "Hudzaifah, tadi Nabi ngomongkeun sahabat jelema. Ulah dibejakeun cek Nabi." Cek Hudzaifah bin Yaman. Sanajan ka mana ge moal dibejakeun. Cek Nabi ulah dibejakeun. Maka Hudzaifah itu terkenal dengan sahibu sirri Rasulillah. Orang yang punya rahasia Rasul itu Hudzaifah. Di antaranya eta. Itu dibejakeun ku nyana ka sasage. Ngan Sayyidina Umar penasaran keneh, geus lah kieu bae. Kuring asup teu kadinya kuring. Gitu kan. Cek Hudzaifah henteu cenah gitu. Gitu. Geus kudu nyaho penting maneh lain gitu. Nabi diberitahu oleh Allah melalui wahyu sieta Muhammad jelema munafik. Kenapa? Karena tidak dibunuh oleh Nabi dan diperangi. Karena tadi casing na Islam. Nu nyaho teh ngan Kangjeng Nabi doang. Jeung Hudzaifah bin Yaman teh tadi aslina. Sehingga lamun di perangan ku Nabi, cek Nabi dina hiji hadis saya khawatir nanti orang-orang pada ngomong Muhammad membunuh sahabatnya sendiri. Karena mereka tidak tahu. Maka ku Nabi henteu tadi perangan kan di bejaan gitu. Ya cirina kieu. Gaya supaya jelema nyaho nu kitu tah bisa dicurigai gitu bahwa eta teh awas gitu. Nah, orang-orang munafik. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir wa ma hum bimumin. Sebagian daripada manusia. Tentu ieu pada saat eta konteksna ayat ieu. Tapi untuk secara umum kapanpun dan dimanapun orang yang punya seperti ini sifatnya itu munafik. Meskipun ini ayat turun pada saat di antaranya kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Eta orang munafik. Asalnya nyana Yahudi. Jadi diharapkan orang Islam ya kos Islam. Karena nyon hayang nyaho jarona kayak diceritakan ka musuh ya kieu. Kerjaan Abdullah bin Ubay bin Salul. Eta gegedena munafik, gegedugna orang munafik di Madinah pada saat eta. Di antara ieu nyana. Nah, sebagian daripada manusia man yaqulu ada orang yang mengatakan amanna billahi wal yaumil akhir. Kami beriman kepada Allah jeung kepada hari akhir. Disebut hari akhir karena pede matos eta. Di mana hari akhir teh? Ti kiamat nepikeun ka jelema pasti nu ka neraka geus ka neraka, nu ka surga geus ka surga. Eta hari akhir. Jadi proses antara itu pun harus dipercayai. Asup kana rukun iman nu kagenep. Proses ayana timbangan amal baik, ayana mahsyar, syafaat dan lain-lain. Eta kan aya palabadinya. Eta termasuk kepada percaya kepada hari akhir. Karena hari akhir itu lain pas kiamat atau yang lain. Di kiamat eta nepikeun ka jelema geus pasti di mana tempatna. Kabeh. Nu ka surga geus di surga, nu ka neraka geus ka neraka. Eta hari akhir.
Pede di mantos eta. Dari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Ini tetap poe terakhir. Iraha eta wallahu a'lam iraha. Cenah poe Jumat bisa jadi tapi tidak pasti. Lamun pasti kiamat poe Jumat. Lalu bagaimana dengan bagian negara yang masih hari Kamis di sana? Ayo. Di orang di Jumat ya, di Amerika Kamis kan, jangan kiamat. Kan memang bisa jadi. Ayo cenah. Memang tapi itu tidak ini. Memang loba nu ngomongkeun tapi cenah anu nyebutkeun itu hadisnya tidak sampai derajat hasan pun tidak. Artinya kiamatnya tidak ada yang tahu. Kapanpun harinya tidak ada yang tahu. Meskipun ada yang katanya bilang hari kiamat atau hari Jumat bisa jadi. Cuman masalahnya lamun kiamat ya Jumat. Jumat anu di mana? Hitungan anu di mana? Karena kuari di urang guys asup karena poe Rebo ya. Di Amerika mah encan. Salah sakit. Aju di urang geus kiamatnya nancan. Urang pindah we ka itu. Bagaimana kan begitu? Malah ada yang tidak pernah bijil matahari kan? Macam di Antartika. Dia ngitung poin aku mah eta. Pada kiamat mah kabeh sarempak. Henteu hiji-hiji gitu henteu. Eta menjadi masalahna. Kita percaya kiamat hari Jumat ya Jumatnya Jumat belah mana gitu. Kayak ngeunah amat nu di ditu gitu kan. Nu di timur. Ti heulaan urang. Ya berarti heulaan keneh kiamat di Irian Jaya daripada di urang. Kan poena heulaan itu. Betul. Beda 2 jam kan lumayan anjing. Iya. Jadi ya, tidak ada yang tahu siapa kiamat itu kapan terjadi, hari apa tidak tahu. Yang jelas itu tuh hari akhir gitu. Nah, ayat jelema nu kos kitu ngomong nanti kami beriman wa mahum bimu'minin tapi Muhammad jika Allah mereka bukan bagian orang-orang mukmin. Ya Allah bisa ngomong hebat gitunya bahasana gitu. Dan namanya bahasa Quran dan bahasa ecek-ecek. Ngomongnya dirinya man yaqulu amanna. Bukan sebagian dari manusia ada orang yang mengatakan kami beriman kepada Allah. Lain kami mukmin lain. Kami beriman kepada Allah dan hari akhir. Karena mukmin dengan yang beriman itu beda. Gimana contohnya? Orang yang menyanyi dengan penyanyi kan beda. Kan pergi gitaran, eta keur nyanyi. Tapi lain penyanyi. Bawanya na ubar kesal doang. Itu kan suaranya mah teu ngeunaheun. Kan kadang gonjreng gitar ka mana, suara ka mana. Henteu pas antara notna, kuncina, moje kunci F, tak kunci Inggris gitu kan. Ujung suara. Aransemenna henteu bagus gitu. Lagu ka mana, ika mana. Eta orang yang nyanyi namanya. Bukan penyanyi. Beda. Teberak itu beda. Kami beriman dengan orang mukmin itu beda. Lamun mukmin eta ibaratnya penyanyi. Keur waktunya mun aya manggih penyanyi urang misalkan. Nya na keur dahar penyanyi disebutna ku urang. Henteu keur nyanyi bae kan. Penyanyi disebutna tetep eta aya penyanyi keur dahar gitu kan. Maka bahasanya yaqulu amanna. Kami beriman kepada Allah dan Rasulnya. Bukan kami mukmin bukan. Sedangkan di ayat berikut tetap terusanana wa mahum bimu'minin, mereka bukan golongan orang-orang mukmin. Mereka hanya mengatakan kami beriman, tapi mereka bukan orang-orang mukmin. Sebenarnya gitu nyanangan keur nyanyi doang, ai penyanyi mah lain, suarana ge pales jasa. Gitu kan. Bahkan bahasana wa mahum bimu'min untuk mengeluarkan mereka bahwa meskipun mereka mengatakan kami beriman tapi nyana lain golongan orang-orang mukmin. Tidak termasuk karena non kafir, non eta munafik. Munafik ke sarua bae jeung kafir hukumna. Bahkan leuwih parah kan. Dan ayat saja disebutkannya bertingkat-tingkat munafik tuh. Munafik dina masalah keimanannya kos kieu eta nu jerona bakal fid darkil asfali minan nar. Cek bahasa menjadi kerak neraka. Panghandapan. Ada munafik sekedar bermuka dua. Kasih anu mau ngomong nak kieu kasih itu mah lain eta ge sarua.
Cuman tidak dalam hal keimanan. Macam-macam lah. Jelema tarap-tarapnya, tingkatan-tingkatan. Maka engke loba dina ayat sarua jeung fasek kan. Fasek paling besar adalah kafir. Itu fasek paling besar. Maka ketika ya bahasa kan fasek eta di definisian ku ulama, fasek itu orang yang selalu berbuat dosa besar belum tobat atau selalu berbuat dosa kecil. Pernah berbuat dosa besar gitu, haju encan tobat. Atau selalu berbuat dosa kecil, itu fasek. Tapi kalau pakai di ayat Quran, ongkoh fasek tapi karena neraka. Tah fasek nu kos kitu mah maksudna kafir. Fasek nu kos kitu mah, ari fasek sekedar sok ngabohong gitu kan. Atau darmaji dah 5 ngaku hiji gitu kan. Gitu kan. Ya, tapi fasek sarua, tapi itu mah enggak sampai ke situ. Ya, jadi beda-beda. Beda-beda. Makanya tetap bisa sembarangan karena Al-Quran teh. Kadang-kadang bahasanya sama. Kok di dia mah fasek disebut. Nah, berdosa doang misalkan. Ayat lain mah fasek karena neraka. Mana ini bener. Berarti eta. Maksudnya fasek yang sampai selamanya di neraka itu berarti fasek anu panggoda-godana. Kafir itu ya. Mata munafik seperti eta. Munafik pala badia eta munafik dalam hal keimanan. Eta nu kos kitu sarua jeung kafir. Karena secara umum definisi munafik itu adalah izharul khair wa isau syar. Ari kahadean kunya didohirkeun, ari mun kajorean disumput-sumput gitu. Padahal mah jore. Di hareupeun orang-orang mukmin mereka teh ngomong beriman, ngomong naon. Bahkan ke di ayat di hareup begitu salat ilu salat. Tapi tujuannya hanya sekedar supaya jelema teh nu orang mukmin deukeut jeung nyana engke ku nyana dibawa teu bener gitu. Eta sifatna orang-orang munafik. Jadi nyana asup heula gitu. Padahal mah ngaluarkeun batur gitu. Eta orang munafik. Itu fasek masalah munafik, masalah i'tikad anu kos kieu. Eta anu bakal fiddarkil asfali minan nar teh. Jadi kerakna neraka. Ada fasek itu sekedar amal perbuatan doang. Amal perbuatanna eta nuduhkeun kana jelema fasek teu salat, fasek. Tapi nyana percaya gitu, orang beriman. Karena sangheuk beuteus salat sangheuk umpamana. Atau henteu puasa karena sangheuk. Ya dosa besar lah. Pasti tidak, tapi tidak menghilangkan keimanan. Eta ge tetap disebutna munafik ngaranna. Munafik secara amal. Bukan secara i'tikad yang begitu dosa, tetap dosa. Tapi dosa nu kos kitu henteu bisa ngaleungitkeun keimanan. Meskipun dosana gede.